Dongeng Sindang Kasih Ciamis. Kacaturkeun di hiji patempatan aya wanoja anu geulis kabina-bina tur rupa paripolahna mata kasima sasama. Pada jalma tangtu apal ngeunaan bewara ieu, malah mandar mah geus kasohor ka negeri sabrang di ditu. Sanajan eta patempatan jauh di jugjug. Anggang di teang, teu weleh rea nu pating alabri ngadatangan eta patempatan. Geus teu bireuk deui nu matak eta palemburan onjoy, kusabab wanoja anu geulis tea. Komo deui pamuda ti sakur nagri rea nu datang, pikeun mikat ati nu jadi sesemplakan manah. Matak nepi ka ayeuna kasohor tur jadi daerah nu namina Sindang Kasih, hartina teh sindangna kaasih. Kitu saurna mah. Hatur nuhun. Assalamualaikum.